Bapak kapali dia Pak Pendi Mama sami tiluan sulan Bapak kapali dia Bismillahirrahmanirrahim guys. Iya mama manjurkeun cai keselamatan cai karahayuan selamat lahir selamat batin rahayu sawan dari cerita anu geus mugi-mugi anak ieu manjurna cai ti mama biasa mari geus ngajanten kakirangan kaalfaan tamas geuning alhamdulillah atas mah dirangkul ku mama sakedap antos heula atas heula sakedap alhamdulillah mangga wa mangga mama kamari dieu wa mangga wa mah cekap sawan sulan jawanya mun sakali wa mama kawa pape di waktu itu pae dia pak mangga kata wis manjur nak saya kegiatan sepuh kegiatan mimina cekap nih mohon rangkulna nih dirangkul foto heula mohon alhamdulillah terus aki sawan sulan mohon anu kaopat aki mangga mangga didoaan heula bismillahirrahmanirrahim anak ieu betul aki ieu pamanjur ti aki cai kauripan cai nu pinuh kabuyaan cai nu kasucian alhamdulillah panggungana ditinggalikeun ka urang sadaya kegiatan akhirna mangga anu kalimat mangga buah heula oh nenek amun dibantos mohon aya nenek mangga neng dibantos heula punten sawang surana cekap mangga mangga cara betul neng ieu neng manjurkeun cai aya cai kadunya kaulas ka asih mugi-mugi hidup ayeuna kasucian lahir batin mugi-mugi hidup aya dina ridho Allah Subhanahu wa taala amin ya Allah amin ya Rahman ya Rahim cekap neng alhamdulillah cekap mohon mangga dipoto terus sekedap kenang-kenangan dipoto neng dipoto tadi termohon alhamdulillah mangga sarajengna bibi mangga bibi sawan sulan angkatna pamungkas wa tujuh mangga bismillahirrahmanirrahim banjurkeun cai kakeman ieu bibi sawan sulan wae katawis manjurna cai kapun anak neng lala teteh lala suci bersih bagja batin dipoto heula bi kenang-kenangan mohon alhamdulillah anu pamungkasna anya anu katujuh raka neng teteh lala tiluan sulan mangga bismillahirrahmanirrahim teteh ya manjurkeun cai anu pinuh barokah cai anu pinuh keuripan pinuh kasucian suci lahir suci batin lala mudah-mudahan lala singkai dina kasampurnaan rumah tangga pinuh barokahna Allah sakinah mawaddah warahmah ridho nu suci amin ya Allah atau saat tidak masuk lagi atau heula sakedap mangga alhamdulillah bapak mama kembali deui bapakna mama mana mama kembali deui cana kuduaan eta pokona seepkeun sareng bajurkeun ku mama kuduaan di sana mohon keheula dipangker mah dipangker keheula antosnya bu kena harap apa bapak harap pakai bismillahirrahmanirrahim anak ieu cai kauripan cai keselamatan cai derajat bakal dipajurkeun ku mati ku bapak rahayu salawati pinter suci lahir batin bismillahirrahmanirrahim mangga bu saekeun sadayana pak mangga karena ieu tadi kapali dieu mangga saekeun pak saekeun sadayana alhamdulillah simpen pak motorna simpen neng ngadeng neng lala mama paling dia mama bapak paling itu pak paling itu nengna digoneng dikaleng ke mama ke apa neng hadiah tanganan ke mama hiji ke mama nah disun pak disun neng keduaan disun atas pak atas pak Pedi nembe teh abdi pas nanti dina kudunan neng ngawe aga abdi mama neng teh aya kehoyong ban dilaksanakeun moal apa kahayong neng Pade mama neng aya kehoyong bade dilaksanakeun siap hoyong dipangkon ku mama ku apa siap nyenengnya ieu ka dieu hiji ka mama ieu ka papa hiji ka dieu inggit macam sawerna tuh siap sawerna bu sawerna tuh siap mangga hiji dua tilu angkat neng ada kapal itu mangga ada atau awurkeun mangga kapal itu bu kapal itu awurkeun kapal itu
cekap neng lala mangga anggupna punten anu alhamdulillah Allah ya urang deas abdi alhamdulillah di Cibuncel kenging barokah abdi ku permen sareng ku atos kata koa abdi mangga ningala biasa dicatak deui bujur bias ka bumina hadirin rahimakumullah mun sakitu kapihatur simkuring asmana juru siraman ada siraman bepina ti Elpina Saun anu mudah-mudahan biasa kita panjangkeun kagem pun anak kersana ning lalat lanjut simkuring juru siraman Elpina Saun atur bukan kasbun bebili aya kapatan kekirangan bukas pihatur hasbunallahu wa ni'mal wakil wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh